misi kabur cila daerah teh lo baju jurang-jurang kemaksiatan naon juri orang-orang ngomong tetap di lembur ieu mah lebaran rajau di rana oke ngeureuy haji pokoknya rana munah tetap jadi rana ke bau da ustaz ge di jeuna mah tilu barokah aya di dieu awe nu cerewet ka salaki aya nu lalakina tara tanggung jawab aya nu lalakina tara yang usaha lalaki gitu mah kudu dicek pang bisi ngaji naon dicek atuh awen dia mah enggak kayaknya mata wajib urang dia mah kudu nyantri nyandung dari candung yang disepegang mana mah urang mah kudu kagegelan teh ku Gusti kudu kagegelan ku Gusti Allah Ustaz naon kagegelan ku Ustaz mau makan teringat padamu mau minum teringat padamu ku menangis karena rindu ku menangis karena nyeri nyeri can bisa ibadah ka Allah nyeri buntu pilih eta tangga bawel dioleskeun kana bibirna 3 menit muruluk di buntu ya minyak nah ya cai nah ya mak cai ya minyak di Mekah bisa anu bawel teh tadi aya kalender pesantren aya nomor WA orang WA-an yang abdi di dieu bisa umroh bareng jeung abdinya mah aya foto-foto aya foto ulama sepuh di dieu kamari oge di Karawang aya nu kasurupan ku foto ieu digitukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa urija bihi ila samawati linaili fardis salawati kama huwa fil kitabi qasasa wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin arsyadahu bisyafa'ati muhtasa wa ala alihi wa ashabihi fadaila bi suhbatihi la tu'addu wa la tuhsa amma ba'du hadratul mukarram wal muhtaram para alimil ulama para kiai para pimpinan pondok pesantren majelis taklim mugia sadayana guru urang panjang yuswa sehat walafiat. Wabil khusus panitia penyelenggara dan reng-rengan pemerintahan setempat mudah-mudahan ieu barokahna sadayana sing janten jalmi anu istiqomah malam Jumat doa diijabah sadayana rizkina barokah muhaladi resik tiasa ke Mekah ke Madinah. Saya amin tapi tetap kudu daftar ke Mekah mah kudu make dukungan di Allah. Kalau obat duit tapi terini termotivasi di dunia ini memerlukan syukur karena tingkatan amaliyah yang paling istimewa dibanding sobar adalah syukur.
jalma kafir bisa sholat, tapi syukur kadang-kadang jalma Islam ge can bisa syukur. Jadi tingkatan level ibadah nu paling tinggi teh syukur. Tak urang calik di dieu teh jeung Imam Ghazali mah ieu teh man salaka tariqan ilal ilmi, urang ngambah kana tempat ilmu melaan hujan maka saluajeun urang teh calikna ge mapahna ge menuju kana perjalanan surgana Allah. Mata aya deui amalan nu paling utama. Aya hiji para aulia Allah ditaros naon anjeun dugikeun ka make mahkota. Namun angwan nu istimewa dari teh hiji dibanding salat, zakat, haji, umroh, amalan nu paling utama teh ngaji. Mata dina Alfiyah ayat wa bi ikhtiyari la yaji'ul munfasil idza ta'ayyazi al-mutasir. Milih guru, milih pasantren anu deukeut, masjid anu deukeut. Hari urang mah sok salah kala kader milih masjid Al-Jabar di Bandung di datangan. Hari masjid deukeut teu dipoto-foto acan. Aya gitu. Nya eceu eta teh. Gitu urang. Mata ngaguru ge guru milih. Guru anu min jami'i muallifil kutub wa syarriha wa musannifiha ila man azazana ila muntaha. Jadi Jamul Azali 14 ilmu aya sanad guru. Lamun jalma salah ngaguru kana kitabna Al-Yutubi jeung Al-Mughni eta nu mukaana teh ibu-ibu al-geloi. Jadi nu nuturkeun teh asa tresi da ilmuna ayeuna tina Al-Mughni. Jadi we barauta taneuh aja. Sehingga termotivasi lamun ziarah ka aulia nitipkeun ka pasantren nu deukeut. Bahaya sampai pribados ngadama pondok di SD, SMP, SMA sampai perguruan tinggi. Kenapa diadakan anak ini mulai SD sudah pesantren? Karena pengarsa ajengan ayeuna budak SD abi ngadama pesantren Rodotul 2 Rehab dan Takfir di Subang. Itu anak SD korban Mobile Legends bisa gelo. Karena ningali permainan HP. Budak nagelo, hidung nage lebih sadar aja. Oh, gelo. Bahkan babi di orang santri ayeuna mah ente menjadi polisi, ente menjadi TNI, itu mengabdi kepada negeri, kepada negara, itu juga ibadah. Jadi santri kan kalau jadi ajengan kabeh. Jadi pengusaha, jadi tukang tani sukses supaya ulah jadi ajengan koma. Hari minta sumbangan ke agama, ini penting dipakai kepentingan pribadi pancilaka. Mantap. Nu paling penting anak itu nu paling penting dicontohan ku kolotna. Gebiar seperti ini banyak yang hadir hujan oge. Tapi rutinan nusa kali kajengan deukeut nu datang teh ini genepan. Aki-aki duaan bari baratu. Balik ayeuna tijalikeun mau mah teh ayeuna. Tapi ieu nu make HP nu sare lebih bae kieu mah ya cai cing we di imah. Padahal kuota ge sakarat. Kadang-kadang hotspot ka babaturan. Ari wajah-wajah ayeuna pibeunghareun tapi loba hulang-hulang di mana. Oh, hutang. Rencana kaulia, contoh rencana kaulia. Nah, kaulia teh aya nu masyhur, aya nu masyhur. Di Majalengka, Cikijing itu banyak wali-wali yang masyhur. Ari masyhur mah geus apa sadayana ge. Contoh ayeuna di urang aya Syekh Fakih Ibrahim. Eta manudikeun kan putra Syekh Abdul Muqi Pamijahan. Tapi yang caket di dia aya Syekh Abdul Fattah. Yang anak naga gatri. Tapi
tak eta aja jarahan eta teh pakumpulna dina sejarah nayagan kita eta teh hiji aulia kapercantenan hiji santri kapercantenan nyaeta Sunan Gunung Jati eta turunan di ayeuna Prabu Siliwangi nu mana nyebarkeun Islam di daerah dieu caket di dieu mung amaliyahna istimewa mung ngaoskeun kulhu ge 7 kali dinten Senin anjeunna dawah sehingga lamun diserang ku Belanda bisa ayeuna mareman atau nanti ngalahkan dengan seketika anjeunna bisa ngalahkeun Belanda nyiarkeun agama Islam dan selain asli nama di Cirebon. Nah eta bila pada sameme kanu jauh kajengan heula deukeut wali anu deukeut ulah ayeuna ari kapamijahan didatangan kana bus beli jeung meuli cangkaleng barang deui ka Banten beli peuteuy jeung asin jama roti ulin ka laut tilelep di laut maot akhirna jadi urang mah naon teh sok hayang alus ceuk jelema tapi di hadapan Allah hina dina pada lamun dina buah-buahan mah ulah koslimus okoh seugit okoh lecir ari dibuka hasil meramatan mata sok aya disebut ajengan lincah betul naon limus ya dos sejarah empek geus dibere keresek mah tong ngomong wae atuh nu penting rajapan mah daek hadir mana kana pitayeun wae atuh angka pananganna urang ngadoa heula mumpung malam Jumat sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in ala sallallahu wasallam nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in sadayana
dan Nabi ge Isra Mi'raj aya prosesna. Dina Quran dikawitan ku kalimat tasbih subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil. Lamun ayat Quran diawali ku kalimat tasbih berarti itu ada kejadian yang sangat luar biasa yang tidak diberikan kepada nabi dan rasul yang lain, hanya diberikan kepada baginda Nabi besar Muhammad. Jadi asro teh tina saro. Jadi kalimatna eta teh ngajadikeun wasilah, ada yang memperjalankan. Siapa yang menjalankan Nabi? Nabi dalam keadaan hazm, dalam keadaan fi hati, dikantungkeun ku bojogna Siti Khadijah. Maka Allah memberikan keistimewaan yang amanah. Kurang mah karek ka Eropa, karek ka Jepang, karek ka Mesir, karek jalan-jalan ka Turki, geus asaane diposting. Nabi mah lain ka Eropa langsung papenak sampai ke Sidratul Muntaha. Itu perjalanan Nabi. Oleh abdi ka dieu anggo mobil wasilah cepat 2,5 jam dugi. Tah ieu contoh Nabi diperjalankan. Contoh sileum ayeuna angkat di Bandung ka Jakarta. Lamun mapah ka sileum jika 1 tahun karek nepi. Tapi lamun eta sileum ngilu kana mobil abdi, sileum ngilu kana motor abdi, mungkin sajam 2 jam dugi ka Jakarta. Namun sababna aya nu mawa, aya nu ngajalankeun. Tah ieu ge sami kitu bi abdihi. Nah cenah Nabi Muhammadin sami eta oge khususnya kajunjunan Nabi besar Muhammad. Lamun ayeuna bi abdihi isim nakira di mana diidopatkeun kana isim ma'rifat, maka kacana jadi ma'rifat. Wa rubbama aksaba sanin awala. Ibnu Malik di mana urang hirup ayeuna daul jeung jalma mulia bakal kabawa mulia. Lamun urang gaul jeung jalma salah kabawa salah. Tah urang teh jalma loba dosa. Urang teh loba dosa sugatri ku barokahna. Ieu urang ain hadir dina acara ieu sing jadi jalmi anu mulia dunia akhirat. Amin. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Bergegas diri ceuk ngarumasakeun urang teh kudu berlomba-lomba dina kebaik. Warobbatun fil khairi khairin wa amal bidin yazinu wal yuqas malam yuqal. Si robbah ala inna rajaba syahrul asad. Sor Nabi he sing areli ieu teh bulan istimewa, bulan Rajab, bulan anu mana hanya mencatat malaikat miwarang menyatat kebaikannya saja. Mata kurang mampang kembali ka Allah, bertobat ka Allah, hijrah tina teu bener jadi ben. Tina urang ayeuna salah jadi ben. Tina pada lamun tidak tadina asalna urang poek terus caang, ulah ayeuna geus caang kapoekan. Intina mah kunaon? Ada perubahan. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hese dirobah ku batur mah mending sadar we bisi ka bucila. Da ayeuna teh loba jurang-jurang kemaksiatan. Naon juri? Orang wae ngomong tetap di lembur ieu mah lebaran. Ranjau di rana. Rana oge ngeureuy ngaji. Pokoknya ya rana meunah. Tetap dari rana ge bau. Da ustaz ge di dieu nama tilu barokah. Matakan Dinami Rasul orang yang tidak berhenti kebaikan siapa? Al-mujahiduna fi sabilillah. Jalma anu jihad fi sabilillah. Ulama dengan ilmunya, kiai dengan ilmunya, yang kaya dengan hartanya. Nu teu boga hadir atuh tanaga. Teu boga tanaga atuh ngadorong atuh kudoa. Boga hate-hate halus atuh ka batur teh. Lain lima batur meuli mobil, jelas ka bulan. Dina pada urang hirup ge kudu aya naik, kudu loba kada adunya mahalun bil balwa cek Imam Ibnu Athaillah dina hikam. Dunia teh tempat capek. Bahkan cek Ibnu Mas'ud mah lamun mah di dunia aya geuna seutak-seutik eta mah bonus ya Allah. Mata kade sing taliti zaman ayeuna. Kurang-kurang nama ceuk, lamun kurang ayeuna teu bisa, teu ngajaga, akhirna jalma loba nu cilaka. Siapa yang jihad fisabilillah?
panen harita melak harita panen deui terang melak deui panen deui melak deui panen deui ini tahu saha dari Jibril ini pahala siapa ini pahala urang naon di teh kampung naon teh pokoknya kampung ieu pokona mah Masjid Al-Furqan maka ieu amalan urang dieu panen harita melak deui panen harita ieu amalan jalma nu jihad fisabilillah nu nyieun panggung nu nyieun tenda nu masangkeun kemang plastik tah ieu teh kabeh ka surga Pak polisi di polsek hadir ieu polisina kabeh ka surga sabab dina malam Jumat jadi loba doa nu diijaban orang cenah salakina mau ngaji rutinan ge tara salakina leuleus tah eta mah tugas ece supaya salaki jak bere vitamin ku ece bere sumangat dan bere susu itu bere susu mah lain ngaji ngakantel meureun terus orang cenah salakina gede amat sok tunyak konyok sok jual cabok tah nu kitu mah salaki kok kompak ece memang sekali blok wae. Ini mah geus ayeuna ngaji boga akhlak nu ben. Batak nu alus mah ulah mahal bacot, mahal cocot. Ari ngomong bisa, ari praktek eueuh. Ari nu alus mah murah bacot, murah cocot. Ieu mah ayeuna aulia Allah. Tara loba kadalil, tara loba hadis, tapi aya buktina. Tahu dibutuhkan ke masyarakat teh bukan pamimpin dulu janji tapi masyarakat mah butuh pamimpin anu aya bukti tepuk tangan untuk pemimpinan tadi mah ngerasa ya dengan orang ngajengan para kiai kade tong ambisi kade tong hayang rezeki batur dajal lima terus kanggan bagian masih arli nafsaka minat tadbir wa ma qama bihi ghairuka la tukim bihi li nafsika hirup mah kudu nilai ulah hayang bagian batur ulah hayang rezeki batur dajal lima tos kagungan bagian masing sok ibu punya ATM saya ambil ATM ibu 2 kali terblokir dan sebabnya nomor PIN ada apa maka kalau keur ngaji baik ngomong we baik salah oke nah sebabnya ciri-ciri hirup jadi kudu loba sedekah baca sorry kata pasantren deui na kanu deukeut pasantren deui ayeuna budak teh SMP teh titah ngaji deui lain baheula budak ayeuna lamun ayeuna teu dididik ti ama salini wah cilaka di lembur teh geus arembung ngaji sakola kan jauh kata budakna teh buuk di beuleuman ceuli di antingan siji di sisi jalan matinya mengenaskan tidak membawa iman dan Islam mau nanti di baturan ku setan kalau kan kita jauh sekolah nanti ngaji di pondok santri teh ayeuna berkah mau nanti ngadak tuh beda jauh mau nanti bari nongkrong di namanya itu nongeng sih ini bunge bukan minantu santri teh bukan minantu santri teh tuh santri abdi loh baru jadi polisi abdi ayeuna diundang santri ya teh santri diundang bola jabar rutinan sebulan sekali rutinan di total polisi TNI di Mabes di mana diundang kenapa untuk ayeuna ulah ayeuna santri teh ayeuna mah ayeuna sangat diistimewakan tepuk tangan untuk santri masalah tren dicari cingwai selfie beuteun ngaji jarang selfie turun maka hayang berkah ngaji hayang tenang ngaji obat bingung obat susah gelisah parusi salaki leuwih teangan salaki leuwih kali pangajikeun awe edan surat jadi ustaz ge kabawa ge Ustaz kabawa gelo nih. Oh karena lagi marba di dominwan sifat kata wajur kaswan kazikrullah abdahu yasul. Jadi pada orang lain tina ngaco jadi ngaca jadi ngaji boga ilmu padi termotivasi ayana cinta Nabi Islamnya lot sehingga naik ngaji sami
seminggu sekali kaki aing deukeut. Da mau teh moal dikuburkeun ku jauh. Pasti ku deukeut. Ya cek ayeuna yang Prabu Cigonewa, aulia Allah. Di mana jalma yang berkah? Tong loba mikiran-mikiran saan jadi presiden, tong samikiran-mikiran saan jadi gubernur, saan jadi ayeuna menteri. Keur urang mah dina waktuna we nyolong, ulah teu nyolong, dina pada ulah parasea. Rek 03, rek 04, rek 03, rek 02, rek 01, ulah parasea dan meuli beas mah duit sorangan. Bukan. Balik jeung maneh teu wawuh jeung calon nanti. Ribut teh maneh mah. Saya diundang oleh 02, 03, 01 diundang. Aya akang netral pipadosna. Naon sababna? Teu kudu urang mah bagianna ge kumaha isu lamun maot geus dicabut aja. Alam duluman, alam wadah, alam nyerangan di jero kubur. Rek mawa naon? Sedengeun aing maot teh ngadadak. Kadang kitu make kacamata heula. Bila ada sieun maot bos. Kadang-kadang tanu meme HP gitu, maot geus. Ada kali teu meme HP, oh metaspe. Sok ngaji, ulah loba selfie, tingali Quran, lain ningali ame status batur. Sia mah karek ka Eropa, karek umroh geus di posting. Hari ayeuna ngaji saminggu sakali ka kieu deukeut teu daek. Matak ayeuna urang santri apa rofa, apa nasab, apa JR, apa jajan, tina ngaco, jadi ngaca, jadi ngaci, boga ilmu padi, beres ieu ngalaksanakeun Isra Mi'raj, isu pageto teh sing leuwih alus akhlak urang. Bobogohan jiga nya diuk ipat hayang ditahan, hayang itu diplastikan. Bari geus nikah eueuh sokanan ke salaki teh. Salaki nonton TV pamajikan ngalewat perepet gitu. Salaki nanti anjir kena apot gitu. Jadi awewe mah babarihi hilaf gitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Mati saya kan udah pasantren udah cenah yang sadar ka Indramayu. Rek pasantren ka Panji bilang. Pasantren mah kan deukeut teh pasantren kan jauh. Geus kan deukeut kakara kan jauh. Kan deukeut henteu kan jauh henteu. Lamun urang loba ziarah ka wali, maka eta ibadah ayeuna ziarah ka wali ayeuna hayyan wa mayitan. Calikna urang di makom aulia, ngobrol rek wiridan rek henteu cicing di tempat ayeuna makom aulia. Maka eta jalma sarua jeung leuwih alus ti ibadah partong awak. Mata kudu daraek urang teh. Kudu daraek jarah teh. Eyang naga garti. Nala garti. Nala garti. Eta teh istimewa. Keilmuanana istimewa, kepercayaan Sunan Gunung Jati. Mangga pangarsa. Ieu pangarsa ajengan doakeun ieu ayeuna sing sehat. Ayeuna sareng ibados tercatet tina kubur, sering sapanggung, sering ayeuna perjuangan. Teu aya ulama urang teh poekeun obor. Mudah-mudahan ayeuna sing panjang yuswa. Amin. Keur ayeuna ngaping urang urang kana jalan anu bener. Insya Teraskeun tong. Siap sampai subuh. Moal baralik. Moal musik. Rek naon di dieu? Siapa mana mani wah? Eta teh di Cirebon mah disebutna teh sae nalagarti, nalakerti. Di Caruban asalna. Ada teh di Caruban asalna. Ngan milik ajeuna teh kulhu 7 kali. Senin mau ngerep jarak kadinya Senin kami jeung mau minimal aja lamun boga hutang ka memok ka Bank Kredit nya datang kadinya balik teh maot man beres hutang daripada ngariweukeun datang Asia aya di dieu awe nu cerewet ka salaki aya nu lalakina tara tanggung jawab aya nu lalakina tara usaha lalaki kitu mah kudu dicek pang bisi ngaji. Namun dicekek atuh. Awen dia mah enggak kayaknya. Mata wajib urang dia mah kudu nyantri. Nyandung. Jadi candung geus pegang mane mah. Heuh, cek. Ngangpang meung. Salaki data
karek loba aya jihad bisa pilih malam Jumat salah kita yang tadi momen-momen aku jihad arek umroh teu bisa rek ajakan umroh ke salaki malam Jumat bari ngadang mungkin cari sang suami baik bari ngadang kakek di mana apa namanya wae kan yuk mau budak gelis buka budak gelis teu teh kalah karieu hayang teh ka pengusaha hayang teh ka beunghar hayang teh ka aya pejabat besar ieu mah ka santri neng bapak santri mah buduk sama ustad kage bunga sia kata ka ustad ikut buduk ge ayo urang di mawaranian ya mata mudah-mudahan barokah urang ayeuna di Isra Mi'raj salati urang sing tanggung sing cuy daek salat beja ulah salat wae di im lamun salaki salat wae di imah bere gojeng kena mutu men gede kan kaya gede kanya titin dari mana titin kelawe oke waktu kanya apa nih gitu kenapa ada begitu ilus ya kenapa ada begitu ilus mah sok dari nama panggung ngomean awak magam ngomekeun wajah magam nu hese mah ngomekeun hat eta mun jelema geus bungsa hatena cerminan lahir adalah cerminan batin lamun batinna benar lahirna ge bakal bener lamun geus bener anak pamajikan anak dulur pidina salah nurut anu cilaka mata lamun urang nanaon tingali heula sok sanajan jelema ngarti ayeuna pinter tapi nyilakakeun maulah batak ceuk Ibnu Athaillah mending keneh babarengan jeung jalma bodoh tapi sok nyarek kana teu bener daripada urang babarengan kasebutna jalma pinter tapi tara nyarek kana jalan anu ayeuna teu bener tara ngelingan ka urang teh kalau kalita salah ulah dibaturan begitu padahal ya bisa dah hidup teh kuliah proses lamun urang yen geurieun imah sok pondasi heula pama pamikiran-pikiran genteng geus we pondasi bener heula terus teh lamun boga budak tidikeun kajengan deukeut di dieu ieu mah SMP geus ngaji budak baheula abdi wae SD di SD keneh geus aya tajwid teh kaditalan rukunan ditalan budak ayeuna SMA teu bisa maca Fatihah aja bagi orang penting ngaji hayang berkah ngaji hayang tenang ngaji obat bingung obat susah gelisah pararusi obat galau terganggu watak beli dua watak ngaji Jojo datang ke konter ngawurin lari mas cek konter nanti aja enak kalau gitu tadi disebut Ustad emot aja Ustad edan dua tamannya aina kauran dua kali deh aina dihina gesan ini malah tuh aina Isra Mi'raj teh daek-daek ngamamukeun masjid atuh mau sholat tuh berjamaah loba dina ngalewat teh kamu sholat teh sakali-kalina kamu sholat ari maot ngagoler di hareup cek karpet teh mang kemana wae nya kamari aing mah sibuk ayeuna we ngagoler di depan mata ini bukan harta di depan mata ini bukan jabatan kalau orang pengen melihat jalma ayeuna hayang ningali harta derajat urang luhur jeung teu teu nyarayakeun ka jelema lamun urang harta derajat urang ayeuna yang ayeuna ke batur lain salah lamun urang geus nikmat ngaji geus khusyuk salat tah eta teh termasuk jalma anu harkat derajat luhur mudah-mudahan urang sadaya termotivasi berkah cinta Nabi wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub ieu syiar teh sing jadi nambah takwa ka Gusti Allah amin ya Allah ya rabbal ahlul baitil mustafa tuhurihum amanul ardi fadli subbihu
yang ya Allah beri kami kebaikan, dijauhkan segala kejahatan ya Rasul. Salamun alaikum ya Habib, biwakawati afatai hajiwatan ya Uhai. Dosa-dosa kami Engkau ampunkan, hanya Engkaulah pemberi ampunan. Shalawat salam kami limpahkan kepada Nabi pengajak kebenaran ya Rasul. Jadi lu jalan dunia orang enak jihad urang buka ilmu warga. Iya nu nyumbang pa ieu nang acara ieu. Sep 50 juta, sep 100 juta. Maka insyaallah diberikan selera ribuan miliar barokah. Eta mah keur nu nyumbang. Anu teu nyumbang mah yang dahar unggulnya biasa we eta mah emper jadinya. Cuma yang bersanggup jeung nu nyumbangnya beda atuh. Komo nyumbang na 2000 mah naon tadi 2 poin deui. Sabab al-bakhil adullah. Jalma ayeuna nu pelit mah musuh Allah. Tapi dina kitab ayeuna Bukhari dicarioskeun asyakhiyun qaribun minallah. Orang yang dermawan dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan malaikat, dekat dengan pintu surga. Di akhiratna panen di jelema. Padahal di jelema teh teu pati bisa ngaji, tapi amaliyahna istimewa. Teu pati bisa ngadalil, tapi amaliyahna istimewa. Jadi keur urang nu penting hirup di alam dunia supaya naon diajar hirup sing tenang. Ulah gelisah, ulah risau. Kamu urang keur naik kapal langsung nean pilot dari mana? Sing tenang di mana di mana supirna ieu? Ulah. Danau sebabna dan di dunia oke kitu. Teu kudu ayeuna risau dan gelisah di dunia, da tos aya nu ngurusna saha? Allah Subhanahu jodoh pati bagja cilaka geus aya nu ngurusna. Nu penting tugas urang mah lain nguruskeun dunia ibadah. Karena dunia, tapi ulah diasupkeun kana hate, bisi naon? Bisi ayeuna leungit stres. Tujuan anak urang kieu naon? Wa man syakaraha fayyada bi qalbiha. Tujuan layakeun kieu teh supaya jadi jalma nu syukur ka Allah. Jalma nu syukur ka Allah sarua jeung ngonci kalimatan. Sok urang neang dangdut, neang wayang 70 juta ditebak. Tapi kaajengan sok nanyakeun heula. Bener tak? Bener tak? Mana nanti sopan? Emang ajengan teh gehu sih teh? Mereka ajengan gede, leuwih halus. Bogaeun santri, yatim piatu, ngabangun pondok, apakah aya ti pamarentah? Aya ge sautak seutik, geus diumumkeun ti heula. Bari nyumbangna ge leutik. Pikirkeun urang dina pada lain kudu pinter jadi jalma mah kudu ngarti. Balik ajengan teh. Oh, ajengan teh loba santrina dus siapkeun. Ya kudu kitu. Lain di rumah. Lain mah loba razia atuh ceuk. Loba razia di jalan dari Maji ka Cianjur di Raja Manala ditewak ku polisi, diperiksaan seluruh nu naik teh. Aya razia narkoba. Sama budak ayeuna berandegong jadi geng motor. Motor kalahkap parasia malah culik malah samurai parasia akibat narkoba. Pas akang menuju bobo katilihan mana sih aja anak itu kenapa katilihan ke sayur tuh? Waktu diberi 7 karung mobil aing leutik. Nya katilihan, kayak imam aduh kang punten. Mana desa sakang harus kaos di pola mohon abdi jadi sepengai di rohta bimbingan polisi naon setiap pagi teh ieu cenah aya razia narkoba. Ayeuna mah
Aina budak-budak aina mah via online pesanan teh. Kuwi ka kitu. Untung aya sayur, aya ayam, aya bolu genep. Pikeun we dua ka polisian. Tanpa cita dua ke mobil lobaan. Aman, ku aya sayur, ku aya ayam, ku aya bolu, aman tina razia. Ieu mah bisi di Majalengka aya razia. Siapkeun ti ayeuna. Bacana da omong, atuh naon sih teh ucing bungkus. Batak hidup di hirup kudu kumaha tuh? Hirup teh ulah ayeuna okoh ayeuna kesebut urang teh jalma ngarti, tapi kalakuan jiga babi. Ulah sampai ka kitu hirup teh. Dina bada urang sadaya taekeun level ina ilmu urang, taekeun level ibadah urang. Meh naon? Meh jadi jalma anu mana di mana diuji ku Allah ku kasusah, diuji ku kaberat, diuji ka prihatin teu karuh. Tapi namahan urang syukur ka Gusti Sawina malam yaskur qabla ni'am maqad ta'arrada li zawaliha. Salima tailah dina hikam lamun jalma teu syukur kana nikmat Allah, maka ieu jalma sarwajin ngondang musibah, ngondang penyakit. Atau lamun euceul geuringan wae, oh berarti urang sodako. Ajengan bere BHS hiji ewang tiap sabulan sekali. Deket, ajengan deket, ajengan deket. Ajengan jauh dah siap mau teh mah dikurang-kurang jauh. Kajengan deket, bere BHS hiji ewang. Teuing majengan dibere sarung urut nu maot. Pake salat subuh teh ngajung curigaan. Matak di Bandung mah loba ustaz jujur. Juri. Tilu namanya nyaina ka urang. Tadi edan, kedua gelo, ayeuna juri. Terus subuh maneh kunti. Da we mah disebut nage makhluk ha? Ya euceul juri berarti. Teu boga cenah harta, utanaga. Ngilu-ngilu masangkeun kursi atuh teu gablek duit oge. Ieu mah cicing eta minala mati mautil qalbi. Ceuk Ibnu Athaillah ciri jalma nu maot hate, maot hatena harada ae ulah ilu rubiu kana kadean. Batur mangomengkeun solokan, cita mah cicing we. Eta teh maot hatena, lain salat wae. Mata kurang diayakeun kana Islam teh di masjid ka masjid teh supaya daek ngamakmurkeun masjid, pangeunah-ngeunahna ibadah di masjid. Bisa marisa sasarengan. Oh, di masjid kada ngolor sih teh. Ini otaknya tapi lamun teu ditayieun sare. Kadang-kadang di depan mata ini bukan harta, bukan jabatan, tetapi kematian. Yang muda mati, yang tua mati, orang kaya, orang miskin, raja-raja, nu gendut, nu pegang, punya HP, semuanya, anak-anak, ustad, yang merebut ustad. Angger si anu maot nama maneh. Ka ustad teh ngenes. Mudah-mudahan ya Allah eta ustad sok sunar sinjil sing tereh maot. Lamun ngaji teh kasindiran teh lain ato kana kaambek. Aya nu kitu? Mani mas ka. Sarwana disincuin, sincuin. Teu boga tanaga kupikiran malu. Umpama qada alaika bidanbi fakana sababan bilusu. Sok terkadang orang sok sangka goreng ka batu teh. Manusia tukang maksiat, manusia tukang zina, manusia tukang maling. Efek teh jelema eta teh diberi hidayah ku Allah, tobat terakhir sehingga jalma jadi usul ila Allah. Karena baheula urang pernah dosa oge, ulah disebut-sebut. Sallallahu alaihi wasallam Nabi. Urang hidayah ti Allah ngabela Nabi. Umar bin Khattab benci Islam, jadi ngabela Islam. Khalid bin Walid sampai ingin gelar pedang yang terkurus. Asalnya apa? Benci Islam, jadi ngabela Islam. Kamata kada ka jelema ulah sok sangka goreng. Ukhruz min awsafil bashariyyatika. Surah Ibnu Athaillah keluarkan sifat mengadil ayeuna dina diri anjeun anu ngabatalkeun tina urang teu deukeut jeung Allah teu daek ibadah ka Allah. Naon eta sifat? Ini dengki, jail ka batur, dolim ka batur. Tapi dah hirup mah sapertikeun urang hutang piutang. Soalna Nabi Khadir alaihi salam dina ayeuna makolah-makolah anjeunna hirup urang teh kos hutang piutang.
lamun urang ditagih aya menang bayaranana kudu mayar lamun urang ayeuna hirup tetep aya balasan alus akan balasanana alus nya aya urang ayeuna goreng bakal datang ka gorenganna ka urang da urang nya goreng anta kade innal muflisa ya'ti yaumal qiyamah jalma bangkrut di akhirat salat ya Rasulullah apakah aya jalma bangkrut di akhirat saudara Rasul aya jalma anu sok ngaji teureun salat teureun zakat haji nage teureun ngan panyakitna sok ngomongkeun batur jeung sok nyokot hak batur aya sok ngomongkeun batur aya sok amakan ka salaki aya neraka sia ini mah salaki teh rumah tangga jeung sia geus 25 tahun ini pisan kemajuan jeung salaki na teh sia yang maju sok wae gerodahan anu kitu teh awe mut ka salaki menyaing medan nyareka ini salaki geuring beres Isra Mi'raj urang teh yang jihad fisabilillah salaki geuring pencetan usapan ta eta isi solehan salaki geuring kalau ada fotoan jepret status lucu lagi bring sekedap bring ke koki awe edan gitu makanya satu saya didik berurang ieu geus tong mikiran pilpres pikiran ayeuna mikiran saya jadi menteri saya menjadi gubernur saya menjadi bupati ayeuna kumacarana urang ibadah tiasa benar keur bekal urang sanes di mana dicabut nyawa urang teh sorangan di jero kubur namun barang urang amal jariah ilmu manfaat anak anu soleh teh eta we pikiranna ulah parasia da kudu nyolot mawajib akan teh osok matali omong-omong ngapamu naonan daun mere duit ke urang mah syarat nama hiji Indonesia harus bersatu. Tepuk tangan untuk Indonesia. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia Raya. Dulu Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Ulah loba ibadah lahir omean batin urang omean hati urang bangunlah jiwanya bangunlah raganya keke lahir mah sengit bakal bersih sorangan lamun hati urang geus bersih ulah tahu teureun salah tina teh barangkali mereka melihat krim siang krim malam krim siang krim malam krim nabeak geuneuh irung disuntik tok haru minum na gelas gede ngeretok kampilan ku irung iyo dihulang alis sebelah iyo iyo dangu dikalburkeun hujan ngebret ngare-mere ka dieu kabeh waduh kepanasan teh leeh cikeun teh atuh Isra Mi'raj teh lain seremonial hungkul urang ayeuna ngayakeun model kieu sing sadar hayang barokah teh hisnun masjid jadi jaga ku Allah mata lamun hayang ganti jaga tina musibah hayang dijaga tina ayeuna nyaon upah ayeuna masalah sok loba tafakur di masjid wiridan ngiridan deh eta we lamun keperluan dapat tahya rojak dapat tahya rojak beres ya hutang ya kupat tahu terus saya ngupat jeung tahu aya nu kitu maneh berarti iya penyakit urang sedangkan urang teh loba pengajian pangabutuh wae itu korban mah emok jeung pangriling datang di mana loba nuna nunanya munakih tante sia udah ayu wae tuh maka salah kita stres mikiran mani akhirnya saat ini mereka Sumedang ngadon musuh aya begitu salaki maneh mata kade ti ayeuna mampang beung rasul
kalau sholat malam kakinya bengkak. Ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, Anda ini orang yang pertama masuk surga, tapi kenapa Anda sampai ibadah, sholat sampai bengkak-bengkak kaki berjam-jam? Kata Rasul, satu jawabannya, wahai sahabat, kaulah mah sieun teu kaasup jalma anu syukur ka Allah. Sebabna dugikeun ka ayeuna dina Rasul mastakana hancur, dugikeun ka Rasul nangis sawat bade netepan jenazah terus dipersiapkan. Ini Sayyidina Abu Bakar sebelah sini sahabat langsung namanya Allahu Akbar. Dalam bungkusan mayat ini ada apa? Bungkusan aya mayat anu gerak pas dibuka ku Sayyidina Abu Bakar, dia mayat keur digemrong ku orai 1000 hulu tanpa buntut. Wahai orai anjeun kunaon make makan ieu mayat? Saur enak eta orai kaula mah Abu Bakar dibiwarang ku Allah. Sabab ieu jalma di masa hidupna boga 3 kasalahan. Naon kasalahanna? Ieu jalma deukeut kiai, deukeut pesantren, tara daek ayeuna ngaji. Ieu jalma deukeut mushola, tara daek salat ka masjid. Nu katilu ieu jalma teh beunghar, pengusaha, tapi tara daek zakat. Tilu jalma ieu bakal dikecrok ku orai sudah makro. Naudzubillah min. Sieun teu. Geus teh jualan emas teh si Mamat. Kemarin di Turki nu ngoten make geulang gitu. Dikeun kau mah. Ka ustad. Mana ustad teh beungeut bereun. Ustad teh sih mah ngabereun. Sok bawa emas jual keur aja bang. Boga motor jual, boga mobil jual, boga komporong, boga gelang, salage. Astagfirullahaladzim. Kalau ini dia kir-kir tuh, kayak salaki dijual, cangrek beli apa aja kita senyum. Alhamdulillah, Rabbil. Sholat, sholat teh takhirul qulub min ajnasi dunub. Sholat teh keur bersihkeun kotoran-kotoran dosa, kotoran-kotoran hati. Jadi Fatailah, miftahul libabil ghaib. Itu saya Fatailah, keur ngabukakeun pintu rahasia Allah. Carefulnya rahasia Allah ada dalam sholat. Disebut mahalul munajat, tempat munajat ka Allah. Ari urang jauh tina sholat. Sholat teh tepat waktu. Rewas naon aja tuh. Ini tak balik ke budak. Tingali ke beja kuing. Mantak kan. Dia teh malam Jum. Balik teh lah bukan jurik sia. Terus gentong. Ali mak uning Allah itu doa kana lemahna diri urang. Akhirnya tina 50 waktu kapungkur di lobi teras, di ayeuna langit ka hiji ka 2 sampai ka 7 sampai ka Sidratul Muntaha kana Sidratul Muntaha. Nabi asalna 50 waktu jadi 5 waktu. Tapi ke umat Nabi Muhammad ieu 5 waktu ge nyaruakan ibadah sareng anu 50 waktu. Manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Hiji diganti 10, lamun 5 diganti 50. Jadi sarua amalihana. Komo eta Nabi Musa dina riwayat kantos ayeuna ka mana? Ningal ka hiji gunung ayeuna hiji gunung Baitul Muqaddas. Nabi Musa ningal efek aya jalmi gara ibadah anu suhud. Ibadah anu khusyuk efek teh umatna. Sujud ka Allah. Tos sabaraha taun anjeun ibadah ieu? Tos 75 tahun. Nuang naon anjeun di dia di gunung teh? Nuang ditututan. Masya Allah. Ari pek teh ditaros turun ayeuna naon? Turun wahyu melalui malaikat Jibril. Ya Musa, anjeun tong atoh teuing. Aya umat anu istimewa ngalaksanakeun 2 rakaat salat Jumat saminggu sakali eta leuwih utama tibatan ibadah umat anjeun. Tuh umat Nabi Muhammad mah salat Jumat oge ganjaranana leuwih 75 tahun. Mantak syarat iman minimal sholat Jumat atau setiap minggu sekali kos Kristen. Dia berbobora 5 waktu, nu saminggu sekali ge tara sia mah. Kudu kabita ku pahalana sholat.
dina pada urang sadaya hirup hayang berkah sok ti ayeuna omekeun salatna beres rumah tanggana beres salatna beres anakna soleh sok maka termotivasi di mana urang dan jalmi mudah-mudahan sing jadi jalmi anu introspeksi diri amin ya Allah ya Rabbal naon cenah Kang anu pernah diseueurkeun di bulan Rajab kasratul istighfar yazribur rizqa sok lobakeun ngoskeun istighfar di bulan Rajab insyaallah kalobakeun kana rezeki ngapatkeun kana dongkap rezeki anu teu disangki-sangki ku berkahna daraek ngaji insyaallah astagfirullah rabbal baraya bertobatlah kepadanya dari dosa dan kesalahan bertobatlah kepadanya dari dosa dan kesalahan kembalilah kepadanya luruskan niat tujuan astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya rabbi zidna ilman nafi'an wa wafiqna amalan salihah. Nah, itu anu paling penting. Mana anu paling istimewa? Anu paling istimewa Nabi sampai nangis kemudian tepan ketika sujud ke Allah. Menakan ayeuna naon wangi seorang wanginya. Siapa ini? Wanginya Siti Masito, tukang paladena Firaun anu kuat iman. Maka mudah-mudahan ibu singgal betkeun ayeuna istri salehah. Amin. Karena namun istri salehah ditinggalkeun ku salaki, ditinggalkeun ku salaki tara weaan jeung batur, tara teteleponan jeung batur, tara video callan jeung batur. Eta awe kitu make di akhirat teh bakal seungit seperti seungitna Siti Masito. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Insya Allah. Ada perempuan ini masya Allah tiap hari mengamalkan aina kulhu 11 kali. Jadi biasa tapi lamun aina balik aina dongkap bulan Rajab kulhu 11 kali. Ya tetepan masih kulhu 11 kali ngamu angguan. Begitu ka aina angguan lagi biasa. Narioskeun ka putrana, hei jang lamun cek emak maot ieu kuburkeun ku kain kapana tong kain kapan nu anyar ieu we baju am ieu we baju mak tong make nu lain caritana pupus di bulan Rajab maka eta jalmi geus itu budakna gengsi diganti ku acuk anu sae akhirna digentos ku ayeuna kain kapan nu sae akhirna ayeuna pas dimakamkeun lungina anak ini mimpi kadongkapan ibuna. Hai anak king, gunawan anjeun make ayeuna teh amanah. Mama teh hayang dihalus-halus. Ama mah hayang oge ku pakaian anu biasa. Akhirna anak ini datang ke ayeuna ke kuburan anak. Digali eta kuburan anak. Pas digali diceuk eta mayit tos teu aya. Nangis eta putrana. Tos nangis eta putrana geus dia
Aipek aya suara tanpa jiring. Wahai anak-anak Adam, anu paling ayeuna hidup di alam basi kene hidup di alam dunia. Kabeh jalma nu ngagungkeun bulan Rajab moal disimpen di jero kubur, tapi ku kami disimpen ayeuna dina ayeuna surgana Allah. Antang kadenya mudah-mudahan di bulan Rajab kurang sadaya sing kalebetkeun jalmi anu mamuliakeun bulan Rajab. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Sampai Nabi nangis, dakak ayeuna mapai-mapai ka makom sareng ayeuna sahabat namina Sauban. Sahabat ya Rasulullah, mayabika ya Rasulullah, kenapa engkau nangis di tempat ini? Ini makam siapa ya Rasul? Kau nangis? Rasulullah sahabat, lamun anjeun ningali di jero kubur ieu, kabeh teu nangis disiksa di jero kubur. Bahkan Nabi ngangkatkeun pananganana. Satos ngangkatkeun pananganana, Nabi ayeuna ngadoa, fal yukhafif, maka Allah ngaringankeun siksa kuburna ieu jalma. Akhirna langsung ibu eta Sauban bertanya kepada Rasul, ya Rasulullah, apakah ada amalan yang bisa meringankan membebaskan siksa kubur? Saur ayeuna Nabi ka Sauban, wahai Sauban, lalulah ayeuna anjeun ngarti lamun maya jalma di masa hidupna pernah puasa 1 hari di bulan Rajab, pernah tahajud 1 malam di bulan Rajab, maka orang ini akan dibebaskan di jalan ayeuna tidak dari siksaan kubur. Mudah-mudahan urang sadaya sing kalebetkeun jalmi anu ayeuna kenging barokah bulan Rajab. Amin ya Allah ya Rabbal. Insya Nabi pemenang sareng Nabi Ibrahim, ya Muhammad kekasih Allah, Muhammad kaya Muhammad bin Rasul jannah. Saur ayeuna Nabi ayeuna Ibrahim ka Nabi Muhammad, ya Muhammad kekasih Allah, salam teu ka umat anjeun. Lobakeun anu gajinikeun taman-taman surga. No, anu gajinikeun taman surga teh subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tah eta anu gajinikeun taman surga teh. Ayeuna naik beas naik yeuh. La haula wala quwata illa billahil aliyyil. Salah kieu imah alhamdulillah. Salah kieu deui teu balik genep minggu inna atoina gal kausar. Nuhun ya lillahi. Kawedan. Lillahi. Kusorek payu deui. Teraskeun? Teraskeun. Nah, di mana urang hayang berkah? Dina Al-Najmu Syarah Muhaddab karangan Imam Ayyina Syafi'i kunci kabagjaan dunya akhirat teh sing jadi jalma ulah ngaganggu batur, ulah sirik bidik ka batur. Dina pada lamun urang hayang barokah kudu naon? Kudu ridho kana bagian ti Gusti Allah. Kudu ridho kana bagian ti Gusti Allah. Naon sebabna? Dunya mah seperti kalajengking. Ai kalajengking watakna aya racunan, di mana urang ka koep, di mana urang ka cocok pasti mawa. Tah dunya ge kitu, lamun urang-urang imuna, urang imana, akhirna kitu, lamun teu ka cocok mawa. Geus maot, naon di bawah. Mata urang sadaya mudah-mudahan sing jadi jalan anu husnul khotimah. Amin. Umurina kisun fi kulli yaumin wa dhanbi zaidun kaifa timali. Umur urang teh dikurangan, harta mah ayeuna umur mah dikurangan, aya dosa nambah tambahan. Mudah-mudahan urang sadaya sing kalebetkeun jalmi anu husnul khotimah. Sabab surga teh lain keur jalma beunghar, tapi surga teh keur ayeuna kiai, lain keur ajengan, keur ayeuna jalma nu takwa ka Gusti Allah. Mudah-mudahan urang sing dipakaian ku pakaian takwa. Seperti yang lalagarti eta teh Syekh Ayu Mapas Kamkah diganti namina Syekh Abdul Fatah. Tah eta teh ngamalkeun al-ikhlas 7 kali. Tapi bisa nyelehkeun, bisa nyebarkeun Islam ka mana-mana, kepercayaan santri. Nah, Mas Sandena teh di mana? Di Cirebon, di Sunan Gunung. Tah eta tapi orang nyebarkeun Islam di dieu nu ngamalkeun kulhu dawam 7 kali. Pokoknya lamun urang hadiah heula ka anjeunna. Hadiah heula ka anjeunna terus urang ayeuna ngadoa dengan saja takliman wa takliman ngagungan bulan Rajab. Insyaallah masalah urang bakal dibereskeun Gusti Allah. Sebab lamun urang teu daek syukur, gunung meleut, kapal tigem, sumudang gem. Tuh. Loba kabong kanan parau.
sok kiai nama pangmeng pung hirup di Sikabulu. Nah, coba mah eta. Aya di dieu aki-aki budak. Ni rana aya. Ya, wakang lebih beri duit 50.000. Tadi itu, ni. Rana, Rana. Oh, tadi menang duit 50.000. Doaan. Tadi si Maeta, mana deh? Oh, tadi. Oh, tadi mah, anda mah. Mana nak? Hah? Berapa Rana? Ayah? Banyak kali Rana ini. Anu pernah katembak zaman Belanda. Ulah nu ora, ieu nu kolot. Akan rek sodako ka wali masyhur anu aya di Cididing. Kok ada mah? Enak kan ada di kumaha. Bukan dia mah nyium betul. Yang nyium ini. Sok, seorang deh jadinya ka dia. Janda. Oke, keren. Marhaban ya marhaban ya nurul aini Husaini umur umat Nabi Muhammad di dalam kitab Sahih diceritakan baina siti kasabin namun 70 tahun dari itu doanya diijabah karena keluhannya kakolot sebab urang buka jalan bukan naon menang urang kita menang kolot baheula ka baheula mah di tiluhung jadi urang kapungkur Nabi Musa hoyong ngelehkeun Firaun 40 tahun ngadoa ka Allah nemeh diijabah dina tafsir gitu tadi Nabi komo urang berarti urang boga masjid boga imam naon sagerupa teh lain menang urang tapi menang kalau urang baheula al aslu qawi wa al-aslu baheula ibadahnya kudu turut turut ulama turut muning dan muning mah teras wujud teknik karima teknik adik ini ya teknik adik erek satunya orang kemoan lalu paling amanat Nabi hayang beres masalah omekeun sholat eta 17 Agustus sholat 5 waktu Agustus paisan galenyur ati beubeut baheulana sholat mah di bulan Rajab bulan Qaf patre di sholatnya supaya mau terus Allahumma barik garek mau teh dahareula mau dahareula aku mah ngontong baheula teh kalau barik lana bil mauti nabi pada mati itu di sarwana tutul itu mau teh urang mah kudu kagegelan teh ku Gusti kudu kagegelan ku Gusti Allah Ustaz naon kagegelan ku Ustaz
Ku menangis karena rindu. Ku menangis karena nyeri. Nyeri can bisa ibadah ka Allah. Nyeri buntu. Ini sok rupa-rupa wae. Ya cai doa terus kayaknya khotam Quran santri abdi SRM SD SMP SMK sampai perguruan tinggi ini mah di abdi di Majaki seluruh masaten alhamdulillah gratis ngan bobona digawin mun aya mah emok bang keriling nagih diawurkeun paeun bumi oke mah emokna datang ka setrum mau mun salaki leuleus nya mah diawurkeun ka tengah kira kucurkeun di tengah gete ngagepluk jadi lato-lato Billy aya tatangga bawel dioleskeun kana bibirna 3 menit muruluk di huntu-huntu ya minyak nah ya cai nah ya mah cai ya minyak di Mekah bisa anu bawel teh tadi aya kalender pesantren aya nomor WA orang WA-an yang abdi di dieu bisa umroh bareng jeung abdi mah aya foto-foto aya foto ulama sepuh di dieu kamari oge di Karawang aya nu kasurupan ku foto ieu digitukeun eta juringna jauh ngomong langsung teh anjir babaturan tapi disebut nanti Ustaz Ju jujur nah Ustaz juri Ustaz juri kan nah tanya jadi kalau cenah teh ayeuna Islam Mi'raj kudu urang ngagungkeun teh ngaji jeung salat. Geus we tepat waktu adzan dina waktuna. Usaha kudu moral. Pasti Mekah gajinya gede. Allahu Akbar Allahu Akbar. Loba moal teh. Tuhan hadirna teh. Sabab ngeunaheun. Gaya gajihan. Urang mah teu digaji. Jadi lobana teh ini ngapain hadir teh? Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar Eta mah takbiran lain adzan bisa rupa-rupa wae kita adzan kalau takbiran kita sedekah eyang nalagatri nah nalagatri Syekh Abdul Fatah terus pernah jarang kadinya aja Aisyah jadi nini antara jalan kawali jalan kan deket untuk make ongkosan ulah kami jauh wa bari ngapak ngamalkeun kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. wes sakali ada lain tahlil oh sakitu taruh juga itu taruhin dia coba mana ini menanggung 50.000 alhamdulillah akhirnya terakhir orang ngaoskeun ayeuna sholawatnya sholawat bulan Rajab sholawat pembuka rezeki jadi dia tadi kalender tidak yang ini di kalender dia aya wiridan khusus pembuka rezeki nah ya video dia wiridan sholawat pembuka rezeki ya sodakohna ieu teh pembangunan 20.000 caina 10.000 nu teu boga nyabak balikeun deui ngan mun sodakoh dina bulan Rajab eta panjang umur lamun teu sodakoh berarti memang turunan perit saumur umur jadi kudu loba sedekah
Suri. Tantung kalau itu tahu itu HP aja. Ya, itu kan dijual. Jadi jual kalau beli semen. Kasih terima udah lama itu terlalu. Coba senajan, coba bagikan. Kayaknya orang tingali mana nu sodako mana nu henteu gitu. Sok tak kalender supaya manfaat kalender teh. Cai supaya jadi doa. Likulli da'in dawa wa likulli syaqabin syifa. Sing jadi landong lahir batin. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Mudah-mudahan saya nasib barokah, sim serizki anu barokah, ditebihkeun tina musibah. Sadayana sing jari-jari anu husnul khotimah, putra urang saleh solehah. Barokah tina Isra Mi'raj, naon sagarupi dilancarkeun ku Gusti Allah. Pesantren kami semua belajar bersama, menuntut ilmu agama, bekal hidup selamanya. Di pondok pesantren kami semua ibadah berjamaah, amalkan setiap ilmu bermahkota akhlak mulia. Sadayana sallallahu ala nabi sayyid Allah Muhammadin wa alihi bihi ajma'ina. Mudah-mudahan sadaya sing barokah urang disadarkeun Gusti Allah, diistiqomahkeun ibadah urang, di mana urang pupus husnul khotimah. Fi Rajab wa Sya'bana wa balna wa hasil maqasid. Saya ngiringan Allahumma barik fi Rajab wa Sya'bana sing tarik wa balna hasil maqasid. Mugi tempat Allahumma ij'al hadzal makan wa ma haulahu makanan mubarakan. Ieu tempat sing diberkahkeun Gusti Allah, sing diga ibadahna sing istiqomahkeun Gusti Allah, usahana sing dilancarkeun Gusti Allah, anu sulit sing jadi mudah, anu teu sing janten sehat. Mujizat Nabi besar Muhammad. Santri benteng bumi pertiwi, cita-cita harus tinggi, itulah pedoman santri. Jadi TNI, polisi, TNI, presiden, menteri, saya kata not di negara. Tapi ulah pesimis. Santri tidak bisa jadi TNI, polisi bisa asal orang budak pesantren. PSBG nih pesantren tuh ulah di lembur SMP tuh ditita-tita ngaji aja tuh ini jadi lu bapana. Eta anak teh amanah ti Allah, putra teh amanah ti Allah.
Di mana Allah merek kehadiran, di mana Allah merek kagorengan, kesulitan, eta lamun diantep bisnadan wa ilaina turja'un, bakal kembali ke Allah sadarupana. Itu mudah-mudahan urang sadayana sing jadi jalmi anu mana hidup urang sadaya di pasian jalan anu husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Angkat pandangan sadayana orang ngadoa. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bahri anwarika wa ma'dini asrarika wa lisani hujjatika wa musi mamlakatika wa imami hadratika wa tariqi syari'atika mutaladdadi bitawhid lisan wujud wa sabani kulli mawjud ayni a'yani khalika al-mutaqaddam inna bidiyarika salatan tuhillu bi'abdati wa tufarriju bi'abdati wa tukilni bi'awakhalati wa tukilu bi'afalati wa tukilni bi'adati salatan tutik wa tukilu Allah bi'anna ya Rabbal Alamin alla ma'adha bihi wa asabila wa janabi qalam wa sabadat bihi nasyi'at wa asasat bi'inadatika wa salidat bihi malaikata al-amtar wal-ahjar wal-ramal wa arqil asjar wa amratil bihar wa qiyahil ayun wal-abari wal-anhari wa jami'a khalaqa maulana min awli zaman ila akhirih wa ma mara bihi min al-nahar walhamdulillahi al-aziz al-ghaffar. Ya Allah, mudah-mudahan di malam Jumat doa sadayana dijabah. Ieu kasayan sing dugi ka almarhum tos ngandutkeun alam dunia muslimin muslimat mu'minin mu'minat sadayana salamet. Mudah-mudahan ku barokahna ieu pangaosa abdi sadaya disadarkeun, kudu abdi disadarkeun, handai tolan abdi disadarkeun, sing janten jalmi anu istiqomah. Kumana abdi sadaya pupus sing jadi jalmi anu husnul khotimah. Kuberkahna yang anu catat Syekh Faqih Ibrahim, ada Nabi yang nala garti, yang nala kerti, ada Nabi Syekh Abdul Fattah. Mudah-mudahan berkah wali-wali Allah mastur anu masyhur sadayana kahoyong dijabah, sadayana maksad dijabah, untuk naluarkeun kana ieu acara dia kehidupan nasib barokah. Ya Allah, ku barokah ieu pangaosan abdi sadaya sehingga terjadi salamet dunia akhirat. Ya mudillah bila jabarin alaih yukahrika wa'idika wa sultanik. Mudah-mudahan orang lain sengit tunggu di dunia, siksa langit di dunia dunia ke akhirat, siksa alamat dunia saat akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hatur nuhun kana kasayanana. Mudah-mudahan Anda semua diberikan gedung di surga. Kerja panitia sangat istimewa, insya Allah. Syekh Imam Ghazali jalma anu ngagungkeun kana ilmu, insya Allah bakal berkah dunia akhirat. Wih di dieu wallahu ya'ti bi ibadi wafirah liwadahu fi darajatil akhirah. Insya Allah sadayana bakal diangkat derajat dunia akhirat. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.